Faisal. Naon, Pak? Bapak capek pisan hayang nginum meuli-meuli nu tiis atuh cik ka warung lah. Lah ka warung ka mana? Katonggohna mah atuh jig. Alah, sieun lah. Lah sieun naon atuh kos lain kolot wae. Kapan leuweung lah kebon awi sagala. Jig jig wat bapak yang nginum ieu. Keung. Nah keung naon moal enak naon jig bapak ge nepi ka peuting tara enak naon di jig jig. Mun aya naon kumaha? Moal enak naon-naon atuh. Nah, geuning teh. Meuli naon wae? Cai Meuli hungkul. cai atuh nu tiis. Kami tuh, tunggu lah. Mau diantar, Pak? Nah diantar atuh diantar-antar kene mah geus ku aing jig. Ah, kos aing jebrog gua atuh. Ah, bapak aing mah. Aing nitah temen sok tara kagok atuh cek aing masih neuleuh we situasinya. Wow, ieu teh di leuweung hayang nginum. Teman aing keung apal sorangan borangan. Duh. Tadi marah sumurnya. Kuk. Suara naon euy? Kuk. Si anjing dari soakeun lumpat. Ih, celebok cungur. Aduh, si kehena lila-lila teuing atuh si Faisal. Mau urang, Pak. Embung naon Faisal? Aya nu disada, Pak. Aduh. Aduh, sia awak we jang korang sia. Ih, aing mah. Anu disada naon manuk paling ge. Huk, cenah. Manuk kehen manuk dudut paling gitu mah. Beda manuk naon eueuh nu kitu. Manuk mah. Nah ti beurang Faisal da moal aya jurig da sieuneun jurig ge. Ih, nah kos nu Sieuneun apal ka sorot wae. panon poe mah. Kos nu apal wae sieuneun wae kieu. Cih, nasi kapal wae nah. Tuluy pak guring ka Pak embung lah. Jing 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 hayang nginum ye. Iya plah anteur heula. Moal jing jing jing. Anteur atuh nepi ka jalan. Nah, sia teh kabina-bina teuing Faisal. Sieun, Pak, nah. Moal jing jing ditempokeun ti dia ditempokeun jing. Eh. Jing ditempokeun ti dia ye. Kira mana nu disada deui kumaha? Heuh, geus ditempokeun ti dia moal kumaha ieu. Aing mah iya atuh lah anteur lah. Jing cai aing teh lah atuh. Kabina-bina teuing hayang nginum ye. Tuang balik we, Pak, geus lah. Jing rasa kedeung, meuli cai heula pan itu tuh can beresaneun saeutik deui awi. Kabina-bina teuing awak we cangkung. Nah, belah dieu euy beuki deukeut. Aduh. Nah, naon nya? Najis teuing. Embung aing mah, Pak. Nambung naon Faisal? Aya nu disada deui. Aduh, sia dibejakeun manuk paling oge naon atuh. Embung lah aing mah. Hampir aku unggal. Nah, di mana nu disadana? Pas naik nanjak. Yap jeung aing, ku aing geura. Kunyuk teh nya. Moal ku kumaha ieu Faisal nu kitu ge sieuneun. Mun erek babacaan sabisa-bisa. Heueuh ge aya juri. Bina-bina teuing sia nya. Sabisa-bisa babacaan. Kudu babacaan, Pak. Heueuh sieuneun juri ge. Sieuneun. Berarti lamun aya nu kitu deui kudu babacaan. Babacaan. Moal. Anjing. Kakak mau jeung bapana ayeuna mah goblok. Sia kabina-bina teuing atuh. Tah tadi teh belah dieu, Pak. Nam lah aing di Mana naon, Pak? Mana naon-naon atuh. Tah, Pak. Tah. Bisa ada, Pak. Tah, Pak. Pak ya deui, Pak. Aduh, robah ayeuna mah sarana, Pak. Kumaha kudu babacaan sabisa-bisa. Nanti belah mananya? Pak. Pak. Ih. Pak. Anjing. Awak jerangkung badag monyet sararieun ke saranu kieu patut setan. Ah, lebok sia goblok. Ah, pusing. Nah, kumaha atuh ninggal ninggalkeun? Nah, naon eta nya sah? Heuh naon? Sorana robah. Eta mah lain manuk euy. Heuh lain manuk nah cenah ulah sieun. Heuh da sugan teh manuk. Ulah geus eueuh atuh. Da lain manuk eta mah lain naon nya. Heueuh pancek urang ge ah. Ayo embung. Embung balik deui lah, geus lah. Tinggal mau balik. Da biasa teh aya nu kitu manuk. Naon sia ket? Awak jarangkung badag. Soak nu kararitu. Nah sia cungur. Kalau itu naon sih teh? Si kehet meureun nu bieu nyingsieunan teh. Sia nu di luhur yang bisa Nah, sana. sia sok saliwera wae. Eta nyingsieunan batur kehet. Saliwera. Cek aing jarangkung badag gitu mah. Sia nyapunyuk teu ngaruruas kitu kumaha mun jantungan badah. Nasib jantungan mah. Kan sia kitu badah teh ah. Aing tonjok deui sia teh geura. Nyangir kehe lain mikir sia. Aing aing. Kudu meuli tabung gas ieu. Gas beak euy. Barang teu purun sande we. Motor eueuh deui we. Aing mah. Eueuh nu liwat-liwat acan aing nitip euy. Si Oding kemana nya? Teu purun sana aing. Hah? Ri, Ri, kenaon Sal? Lain ya, aing nitah saeutik bae. Nitah naon Sal? Yo, pangmeulikeun gas aing ye. Tah, beak euy. Gas. Heuh aing teu purun san. Ka mana ge yeuh? 30.000 ya. Ka mana? Ka warung lah, ka mana nya ka tukang gas lah. Di warung ge aya. Ai buruna aing. Aduh, sia sakitu-kitu wae kudu diburuhan. Heuh tah pan eta aya leuwihan ieu, kok pulangna tah? Tah, lamun kitu mah heuh aing kakara daek di titah. Da motor ge lamun eueuh bensinan mah moal maju Sal. Sia, dirasa kitu heuh jig lah aing. Heuh siap Sal. Heeh. Burunya aing keur masak. Heeh heuh. Balila. Heuh. Untung aya si burik aing keur teu purun teh. Aing mah ieu buru ti si Isangan goceng di kagok pisan si Faisal mere teh ka aing. Teh batok up game teh mahal deh mah. Lah, kemang kewe lah. Ding. Yuk, eka jual tabung gas aing. Usaha eta cungur. Keun mah aing keur bae cenah jual. Bener. Bener, Ding. Sabaraha? Top 100, Ding. Ah, moal 100 mah. Gocap paling ge nu kitu mah. Nah, pira aku 50.000, Ding. 100 atuh, Ding. Pan top up game keur mahal ayeuna mah, Ding. Heuh karep teuing eta mah ai. Daek gocap heug. Ai moal nya geus bae ai. Oh, geus bae tuh, Ding. Bae gocap ge bae. Bae. Bae lah. Ieu gocap mah tah. Ye. Oh, nuhun, Ding. Heeh. Malek pek pisan sia mah tuh pira mah sakitu ge. Lumayan anjing. Tabung gocap. Ih. Ah. Duh, ya kira-kira jeung top up game aja teh sakieu. Gocap tambah ieu 35.000. Pahilah paling. Si burik tak salilan teuing ieu teh. Aing. Eueuh wae nya. Aing angger kudu neang-neang keneh. Ding, Hah? Si atas di mana? Di tonggoh. Teu nempoan si burik. Si burik. Heeh. Si burik mah top up game cenah. Top up game. Nah, pan si burik ku aing teh titah meuli gas, Ding. Titah meuli gas. Tuh meuli gas nya jadi game. Nah, ada si burik mah kalah ka ngajual gas ka aing tah. Ngajual gas? Heeh. Nah, cing. Nah, ieu mah nu aing Nah, kan. nu aing wae najis dah geus dibeli ieu mah ku aing. Nah, dibeli kumaha pan eta mah nu aing? Nah, dijual ku si burik na ge gocap ka aing. Ih. Sia urus-urusan we tuh jeung si burik. Nah, Najis na. Jeung si burik sia mah tuh. Nah, kalau ka dia mah geus dibeli ku aing geus diduitan. Kadieukeun ke eta mah tabung gas aing nah yang dibejakeun ku aing ka bapak aing. Jor we bejakeun da aing eueuh urusan jeung bapak sia mah. Nah, kumaha eta mah Nah, nu kumaha aing. kumaha ieu mah geus dibeli ku aing. Nah, Sia urusan we tuh jeung si burik heula. Ke duit aing balikeun deui mun arek dibawa mah. Si burikna di mana? Nyao ka ditu tuh. Aduh, ulah waka ka mana-manakeun ke. Oh, anjung we buru. Aing. Beli deui tah gas aing jadi cepek. Ulah waka ka mana-manakeun Oding. Heeh. Duh, nah kumaha si buriknya? Tuh balik pisan dititah meuli gas teh. Kalah dijual si cungur. Kabeuli oge ieu aing skin nu ieu ieu. Nu legend ieu teh baheula pisan ieu. Hayang aing teh baheula mah ieu. Alhamdulillah ayeuna bisa kabeuli oge ieu. Anjir. Burik. Tabung gas aing teh. Yo.